Kamu lagi nungguin siapa nih? Kamu, aku lagi nungguin selebel. Siapa itu selebel? Abed, kamu tahu nggak? Nggak tahu. Itu siapanya kamu? Pacar aku. Ih, masa kamu nggak tahu sih? Tapi dia kok nggak ada? Belum tahu, mungkin dia belum kesini kali ya. Iya. Teh, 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 itu bukan dia. Nah, tuh dia panjang umur ngomongin itu dia. Iya, itu dia yang namanya Abed itu ya? Itu. Oh. Halo guys. Kebetulan ada Neng Ai. Neng lagi nungguin siapa? Aku lagi nungguin AA berjam-jam tahu. Masa sih? Neng, boleh duduk gak? Asal duduk ah, boleh. Lagi ngapain di sini? Aku lagi nongkrong aja sama Caca sekalian nungguin kamu. Mau jajan ini gak? Aku haus banget ya. Aku juga ih mau. Wah, kebenaran deh, teh poci euy, ayo saus. Ayo pam pam. Mas Abed. Non pam. Iya, dek mesen teh poci. Haus? Haus, haus. Dibayarkeun atuh. Mesen heula. Mang, teh poci opat. Oh, siap, ah. Ayeun tos. Atos ah? Tos ah. Sabaraha? Ieu teh 50 ribuan ah. Oh, teh. Oh. Nanya tuh. Sri. Nya tuh ah. 10 nya. Duitna ge naha eueuh. Kumaha ieu teh nu meuli teh? Teu boga duit. Aing duit. Sekarang kebingungan deh. Aku kenapa? Uangnya tadi bawa tapi gak ada ini dicari teh. Terus gimana tuh mau bayar teh? Aku juga nggak bawa duit lagi. Nah, gimana? Mang sabaran, Mang. 50 aja. Ya udah teh, aku aja yang bayarin. Boleh. Ah, kenapa gak ada uangnya? Itu kan murah dari bawa uang tapi jatuh nggak tahu di mana. Oh, ya udah aku ya. Nah, itu menang duit di mana? Tadi murah. Nu urang eta mah kunyuk. Aduh.